can dimulai nepangkeun nami teh Cecep Maulana, biasa di Trans TV sareng Indosiar, sekarang dalam acara Safari Dakwah se-Indonesia, Sulawesi, Kalimantan, Sumatera, Padang Panjang, Bukit Tinggi, Ambon sudah dikunjungi. Alhamdulillah sekarang ada di Sumedang ini. Ini akan di kamera, akan direkam, dan mohon maaf dari gambar ini terlihat jemaahna tarbih teuing. Jadi sadayana tatih tong aya nu nyarande maju Bu kapayun. Jadi tah sadayana maju. Saha nu pangcaketna ustad didoakeun sing kenging rezeki anu berkah. Maju kapayun Pak, sadayana Pak maju Pak. Jadi tah di payun. Keun we kue-kue mah tong di ieu. Yang di luar masuk kecuali yang berhalangan. Ibu banyak mangga payun. Riung. Maju ke payun. Sabab lamun di luar mah tungtung nanti ngobrol. Maju Bu, lebat. Mangga. Pokoknya nu di lebat masjid didoakeun sing enggal umroh. Anu di luar mah 5 tahun deui we. Ya kosong ya. Mangga bapak-bapak balik dia we. Biasa ditarik etana ka payun. Biasa teh. Nah. Mangga Bu, kosong kene ya kosong kene. Teras. Lebat Ibu ka payun lebat. Laras. Anu teu damang sembuh, anu rezekina hese gampil. Ya, kenapa? Karena caket sarang penceramah. Ya, jadi jangan menjauhi ustad. Sebab ustad itu bukan penderita COVID. Kudu aya jarak. Siap dimulai. Kela. Maaf Bu ya, tadi terlambat, aya macet di majelis taklim. Sareng patin. Pak Lurah mana Pak Lurah? Pak RW, Pak RT, syukurnya sabar RT itu nya biaslah terkedah namidi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Saya doakan semua yang hadir sehat walafiat, panjang umur, dimudahkan rezeki, sadayana dimudahkan ke tanah suci. Izinkan saya memperkenalkan diri, nama saya Cecep Maulana, biasa di Trans TV, menemani Ustadz Nur Maulana yang dikenal masyarakat. Jamaah tah eta Ustadz mau pami ieu Cecep mau ceramah. Cecep bade masihan doa ka ibu-ibu, doa nu cocok kanggo beres lebaran. Kamari Cecep ceramah di Kementerian Keuangan di depan Ibu Sri Mulyani. Saya kasih doa ini, doa menghadapi resesi atau doa masalah ekonomi, doa soal ekonomi setelah lebaran. Saya dikasih guru saya, doa ini diberi judul doa nuju gaduh sametan. Bilih periogi Allahumma menis semangat ketingali beak duit kamari beak duit bener. Ini a'udzubika minal hammi wal hazan
wa minal azzi wal kasal wa minal jubni wal buhal wa min golabatid dain wa qahri rijal. Bisi panjang teuing ku Cecep di pasian anu pendek. Doa nu pendek nuju gaduh sametan. Allahumma lunasan lain heureuy da bener. Mun hayang tenang teu stres boga hutang lunasan. Lares teu Bu? Cecep ke kantos gaduh masalah hutang. Hutang Cecep lain 1 juta 2 juta, hutang Cecep lain 10 20 juta. Sanes bohong laras, hutang Cecep kapungkur ratusan juta, 3 dinten lunas tanpa seperak pun pinjem uang ke bank. Carana kumaha? Tahajud. Apa Bu? Beres tahajud ngadoa, ya Allah, mudah-mudahan rumah Cecep payu. Nyati mana deh bayar? Sok ratusan juta mah kudu ngajual imah. Laras teh Bu? Aya hutang 1 juta mah teu kudu ngajual imah, aya ratusan juta mah ti mana deui? 2 poe aya nu meuli. Bayarkeun hutang. Dulu saya tinggal di Bandung Bu, di Antapani. Di mana Ustadz? Pratista 2E7. Punten sanes bade sombong, komplek baheula. Ayeuna mah dijual. Rumah saya jual untuk bayar hutang. Mobil saya jual untuk bayar hutang. Motor saya jual untuk bayar hutang. Istri saya sabar. Mainnya dijual. Lu bener pemajikan dijual. 3 kunci meraih rezeki berkah. Tolong semua ikuti. Islahul qalbi, bersihkan hati. Islahul fikri, bersihkan pikiran. Islahul amali, bersihkan amalan. Hati, pikiran, amalan. Penyakit hati dengki, cirinya susah melihat tetangga senang, senang melihat tetangga susah. Tetangga meuli motor panas tiris, mobilna anyar di opname. Uih di rumah sakit ningali tetangga imahna ningkat maot. Rugi itu. 2. Bersihkan pikiran. Cecep keliling Indonesia, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Padang Panjang, Bukit Tinggi, Ambon, Balikpapan, Palu. Ceramah Bu di Palu, di Balikpapan, di Palu. Ternyata saya keliling-keliling, umat Islam teh loba nu susah. Saya sempat bertanya, Allah itu maha kaya. Mun Allah menjadikan umat Islam beunghar tiasa henteu? Tiasa henteu? Tiasa. Allah maha kuasa, tapi naha Allah teu masihan. Penyebabna teh hiji Bu, ku Cecep diteliti teh. Naon penyebabna? Pedit ka masjid. Jadi jemaah teh lamun soal masjid meh apunten Bu, lamun ibu ka mall punten Cecep sanes nyareuskeun ibu-ibu di dieu belah ditu
lamun kamol nyanak 100.000 asa leutik ka masjid bawa 50.000 meni asa panggedena. Jika anu kumaha kitu punten lamun ibu di jalan karena angkot aya pengamen, saya mau tanya ibu bade masihan 100.000 moal geus aya pikiran gede teuing 50 gede teuing 20 gede teuing 10 gede teuing 5.000 gede teuing 2.000 1.000 aya ukuran anak 500 mah mending tong merek sok ngajak pas ya. Tapi ini masjid rumah Allah. Mun ibu masihan puntennya ya artos teh aya cecep sanes nyarioskeun lain teu meunang mere 2.000 sabab aya jemaah di rekening nate 20 juta dan dompet nate 2 juta ke masjid 2.000 aya bu anu masihan 2.000 teh naon da artos nage tinggal 5.000. Iya mah maksud cecep anu tadi jangan kita pelit kepada masjid, betul tidak? Sebab masjid ini rumah Allah bukan rumah DKM. Pada DKM di mana bumina? Belah dia. Lamun bumi DKM dibangun tong ikut campur. Kan senang biayaan sorangan. Ini bukan rumah DKM, masjid ini rumah Allah, betul tidak? Jangan mengharapkan umat Islam yang ada di Kalimantan jauh teuing. Semua jangan ada rasa pelit, sebab itu penyakitmu. Aya nu keur jumaahan bu, nunutan. Dina dompet nate di kanan 50.000, anu kiri 5.000. Pas aya canceling rada nundutan, pasikeun 50.000. Geus beres Jumatan ka nasi Padang. Wah, kikil nasi. Pas rek mayar, eueuh. Ai di kiri aya 5.000. Punten kewe heula. Balik deui ka ketua DKM. Tadi abis salah merek 50.000. Gusti aya nu kitu sagala. Kenapa? Sadayana ge tina pikiran. Jangan kita pelit sama masjid. Islahul qalbi, bersihkan hati. Islahul fikri, bersihkan pikiran. Umat Islam itu mohon maaf. Bagaimana caranya supaya rezeki berkah? Bagaimana supaya rezeki kita gampang bertambah? Satu, isanya mungkin nanti ya Pak ya, tapi adzan dulu aja ya. Ini adzan boleh, azan dulu nanti kita lanjutkan ceramah lagi. Kalau udah waktunya belum? Kalau udah adzan. Mara Ibrahim ibnu Adham bisuki Basrah fajtama'a ilaihin nas faqalu lahu ya Aba Ishaq malana nad'u fala yustajabu lana limadza qal li anna qulubakum qad matat bi asyrati asya arafdumullah ta'ala wa lam tu'adu haqqa alimtum annakum tuhibuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnata qara'tumul Qur'an walam ta'malu bih akaltum ni'matallah walam tu'adu syukraha kultum inna syaitan adukum wafaqtumuh kultum innal jannata haqqun walam tasta'idulaha kultum inna nar haqqun walam tahribu minha kultum innal mauta haqqun walam tasta'idulahu iza intabahtum minan naum satagoltum bi uyubin nas wa nasaitum bi uyubikum wa dafantum mautakum walam ta'tabiru bihim. Hartosna Ibrahim bin Adham pergi ke pasar Basrah, kumpul jemaah dengerin dakwah.
Ada yang bertanya, limaza doauna la yustajab? Kenapa doa tidak dikabulkan Allah? Jadi kalau Anda bertanya, ya Allah sembuhkan saya, malah semakin berat penyakitnya. Lunaskan hutang-hutang saya, malah semakin banyak yang nagih. Apa yang menjadi masalah? Dijawab oleh Ibrahim bin Adham, li anna qulubakum qad matat bi asyrati asya. Penyebab doa kamu tidak dikabulkan adalah kamu berdoa tapi hati kamu dalam keadaan mati. Yang menyebabkan hati mati apa? Araftumullah ta'ala walam tu'adu haqqah. Kenal Allah tapi tidak mau tunaikan hak Allah. Cinta Rasul tapi tidak mencontoh sunnah. Sering maca Quran taradaek ngamalkeun. Makan nikmat Allah tidak bersyukur. Mengatakan surga benar tapi tidak mengejar. Mengatakan neraka benar tapi tidak lari. Mengatakan mati pasti tapi tidak mempersiapkan bekal. Bangun tidur nu diingetin dosa orang, lain dosa sorangan. Sering memakamkan jenazah tetanggamu yang baru meninggal, padahal tidak tahu berapa hari lagi dia yang akan dimakamkan oleh tetangganya. Ibu mah teu apal, aya riwayat nu menceritakan tinu sadinten teh malaikat ngalangkungan ibu teh 70 kali. Keur nyabut nyawa seseorang teh ngaliwat ka ibu. Malah eureun heula. Mun ceuk bahasa urang mah rek sakantenan jeung nu ieu gitu. Can aya perintah ti Allah moal dicabut. Kajian maksiatna loba oge. Leres teu? Ibu masih dikasih kesempatan oleh Allah. Mohon maaf Bu, jelema bunuh diri tapi can waktuna maot moal. Aya nu ngagoler Pak dina rel kereta api 3 jam. Kereta api can aya wae. Aya ge petugas nyamperkeun keur naon bunuh diri ulah. Kunaon ulah tiba heula ge tara diange. Geus eueuh kereta api. Ari can waktuna mah. Leres teh Bu? Bapak teh salat Idul Fitri teu apal, mun malaikat ngabejaan stres iraha waktuna. Mun dibejaan cek malaikat teh, "Hei Pulan, maneh teh tinggal 2 kali lebaran deui." Berarti umurna sabaraha tahun deui? 2 tahun. Kadang-kadang ukuranna teh lain lebaran, adan. "Hei Pulan, umurmu tinggal mendengarkan 50 suara azan." Sadinten sabaraha kali adan? 5. Mun 50 suara azan berarti umurna sabaraha dinten deui? Seueur nu jawab 10. Salah, umurna teh sadinten deui. Nah, bet sadinten deui teh arapal di masjid aya lomba adan. Kade Palura. Peserta nanti 48. Jam 5 geus beres peserta teh. Pas maghrib ngelepak mau. Terang orang teh leres teh. Cobi bapak di pasien sehat kieu. Aduh Yuswa tos mau enten ya banyak. Nya sarua ibu ge punten. Cecep nuju di Trans TV Bu di ruang ganti ngobrol jeung Tukur Arwana. 2 dinten tidinya stroke eta Tukur Arwana. Terang padahal sehat. Indra Bekti ngobrol jeung Cecep di ruang ganti Trans TV 3 dinten tidinya langsung jatuh sakit. Makanya Cecep naros ka bapak-bapak tos beres acara ieu bade ngobrol moal Cecep. Nu atos-atos kayak gitu. Palura bade ngobrol. Moal Pak Ustaz. Mangga we Ustaz uwi we. Ibu pada ngobrol, kita jadi sarian. Terus balik. Makanya
ibu di pasien sehat alhamdulillah. Nu ngaranna sakit Gusti. Didoakeun ku Cecep sadena sing panjang umur. Cekap 1000 tahun. Cung nu hayang 1000 didoakeun ku Cecep khusus. Aya nu ngacung. Cenah hayang panjang. Diberes 1000 embung. Nya ada panjang teuing Ustad. Boro-boro 1000 kira-kira 88 geus teu bisa hudang. Di kasur dihuapan ku incu. Nin bubul. Si incu lucu teh ngahuapan ini nate. Mengkaning umur nate 802 tahun deui. Incu geus maot hiji-hiji. Eueuh nu ngahuapan. Mengkaning teu maot-maot menderita. Laras teh. Mata kudu siapkeun bekal ti ayeuna teh tong di sia-siakeun ieu teh masjid teh cara urang ka surga. Masih keneh urang teh rada males ka masjid teh. Ka masjid teh jiga anu kumahanya jiga dina open panas hayang buru-buru keluar. Hayang buru-buru enggeushan. Ningali ustad teh geus hayang neangan temok we. Maaf Bu, ini cara ke surga laras teh. Sebab urang teh umat Islam. Tong hariwang soal ekonomi mah Cecep ge baheula Bu. Cari nafkah teh jadi tukang beca di lapang Tegalaga. Sanes heureuy. Dulu saya direktur bangkrut. Tadi sudah saya ceritakan. Cecep beli beca jadi tukang beca. Tahun sabaraha? 2010. Tahun sabaraha jadi tukang beca? 2010. Sampai tahun sabaraha? 2011. Orang miskin itu boleh. Syarat nama hiji tong lila teuing. Mun geus 40 tahun miskin, mereka tinggali betahna. Sing atuh mikir. Dagang naon ke ulah putus asa, dagang ieu teh payu anggesan we mending kieu we susah. Ulah dagang deui nu itu, leres teh. Neangan ilmu. Mohon maaf ibu-ibu jangan putus asa. Cecep baheula jadi tukang beca. Hari pertama Cecep jadi tukang beca, masuk masjid, beca simpan di pagar, sholat duha, minta rezeki sama Allah. Ya Allah berilah rezekiku pas keluar masjid beca geus eueuh. Cecep kaget. Nah aya jelema kepikiran mau beca. Kan motor teh loba Bu. Mobil ge aya, namun beca. Ya Cecep kudu kumaha deui ka masjid deui ngadoa deui ka Allah. Ya Allah kalau yang ngambil mobil deui, yang ngambil beca saya, orang yang lagi butuh buat berobat anaknya, saya mah ikhlas. Teu naon sok sing jadi sehat anakna teh, sing jadi rezeki. Berilah saya kerjaan, mau walaupun saya harus jadi kuli bangunan, saya enggak apa-apa ya Allah. Tapi kalau memang rezeki saya aya deui eta beca teh ya. Da peryogi pisan. Pas keluar kaget beca aya deui. Cecep bertanya-tanya, kenapa beca aya deui? Apakah malingnya insaf? Bukan. Penyebabnya satu, karena saya keluar ke pintu sebelah kanan. Jadi kita tadi ke pohon nyimpen. Ya simpen di kiri, ningali di kanan jawab. Mantak tong nyalahkeun batur, salahkeun mah diri sorangan. Leres teh. Mau orang miskin wae teh tong nyalahkeun batur, da aing mah gara-gara ditipu. Banyak orang ditipu angor beunghar deui. Leres teh. Sok ti ayeuna mah Bu, nu penting mah halal icalan teh. Leres. Ibu teh resep naon? Seblak. Diajar cara ngadamel seblak. Lamun ibu geus bisa cara nieuna dagang seblak. Resep baso sok dagang baso. Jangan sampai jadi orang tua aing mah embung boga minantu tukang baso. Nya da mikirna baso nangan saroda, untungna leutik. Tapi lamun geus boga 100 roda bakal eleh PNS oge. Leres teh? Iya.
Ibu punya anak gadis cantik, aya nu ngalamar. Naon gawe teh? Abi dagang cuanki. Maaf si Neng mah tos aya nu bade hoyongeun. Pergilah engkau dari sini. Diusir karunya tukang cuanki. Pada geus meakeun waktu tadi teh. Mun dagang cuanki lumayan. Punten ibu-ibu. Tapi lamun nu ngalamar make baju PNS tanggal sabaraha nikahna. Ini jika nu gaji nanti miliaran PNS. Punten ya, mohon maaf saya tidak menjelekkan PNS. Boleh Anda jadi PNS tapi nanti bisa kabeh jadi PNS. Kakak ipar saya 10 kali ngalamar tadi tarima wae. Jika anu kumahakeun teh kabeh bisa jadi PNS leres teh. Rek dagang itu dagang ieu, tapi yang penting tadi banyakin, sebutin. Banyakin. Dagang bakso banyakin jadi 2 roda. Saya mau nanya, sok aya nu dagang cuanki ka dieu? Saya mau nanya, eta teh tanggungan teh dagangan manehna lain. Saha eta nu kaduna? Ibu-ibu teteh di daerah abinya. Ibu-ibu nate bager ka masjid teh. Aya sabaraha tanggungan? 100. Coba bayangkan tiap jam 8 wengi teh ngantri di bumi nate bu. Bu abi bade setor. Asep sabaraha basona dicatet. Tina saurang we 200.000, 200.000. 200.000 teh sabaraha sih nol teh? 5 dikali 100. 20 juta. Leres teh? Dikali sabulan genap 100 jutanya. Coba Pak Lurah sabaraha gajinya? Nyampe genap 100 juta geus lah mending dagang cuanki Pak. Aing mah lieur jeung loba nu pusing ngurus rakyat jamannya. Dipikir-pikir padagang teh gede, da mikirna urang saroda, leres teh. Makanya ini ilmunya dari mana, Bu? Saya tanya keliling Indonesia teh, kunaon Siti Khadijah teh tercatat wanita terkaya se-Arab? Teu aya nu teu bisa teu aya nu tiasa ngajawab. Di Sumatera teh aya nu bisa ngajawab, di Kalimantan teh aya bisa ngajawab. Yang bisa jawab di Jakarta. Siapa dia? Bapak Hairul Tanjung, pemilik Trans TV. Dia tercatat muslim pang beungharna kahiji sa Indonesia. Jadi lamun orang hayang nanya tentang cara beunghar, alus nama nanya teh anu beunghar. Mun perlu mah nu beungharna sa Indonesia. Salahna urang teh naon teu boga ilmu beunghar dan nanya na anu susah. Jawabannya teh panjang tapi teh nyambung. Nu manehna kita bisa meraktekeun. Apa rahasia Siti Khadijah Pak kata saya? Satu rahasianya mah, pola pikir. Makanya saya tadi islahul fikri, bersihkan pikiran. Pikiran pengusaha lain pedagang. Umat Islam teh salah nate dirinya. Pedagang, pengusaha beda. Contoh ibu ngawarung siapkan kursi hiji, ibu calik dirinya ngaranna pedagang. Tapi lamun pengusaha mah ibu ngawarung siapkan kursi hiji nu calik sanes ibu tapi karyawan nu digaji per bulan. Indomaret saya mau nanya nu gaduhna ngajagaan? Saha nu ngajagaan? Karyawan. Ribuan Bu di Indonesia Indomaret cabang nate. Sukses. Tapi aya nu leuwih pinter batan Indomaret. Saha Alfamaret. Alfamaret mah teu loba ngomong. Mun Indomaret muka, manehna teh muka we digigireun. Indomaret teh geus keheul ih aya wae. Hiji we jawabanna teh bae. Tanah aing. Rek dagang deui mah kumaha aing. Ada lega tuh teh itu kosong. Lu hayang gede ya. Tah salahna umat Islam teh di mana? Nih saya kasih tahu. Ini penyebab dulu saya bangkrut. Contoh seorang istri suaminya pensiun dapat pesangon 1 miliar.
ayah hayu bikin kos-kosan 20 kamar eta artos miliar dipasirkan kalau ngabangun kos-kosan 20 kamar beres anu ngekos ngaduaan salahnya di mana teu survei heula lamun tempat eta teh aya kos-kosan taros payuh henteu tong nyoba buka di dinya nu aya ge teu payu tapi lamun payu jika jidati nangor kunaon payu mahasiswa anu kuliah sabaraha leres deh can pabrik sekitarnya sabaraha kebutuhan kos-kosan tinggi ta eta nu namina survei teh mantak Indomaret mah lamun can muka teh aya sajalmi saminggu make tenda mawa alat tasbih lain subhanallah lain ngitung nu ngaliwat anu ngaliwat hiji 2 kilu motor isukana teh sabaraha motor hiji 2 3 mobil lamun pinu jalmi nu ngaliwat kakara dibuka lamun nu ngaliwat nasa eutik terjadi dibuka tah mantak Alfamaret mah teu kudu ngitung da geus ngitungkeun muka we digigireun kitu kahartos teh ini ilmu praktek jadi mohon maaf Bu sok ti aya nama hiji pedit ke masjid penyebab miskin teh nu kadua pedit ka indung bapak keponakan saya tanya Kiki sekarang teh kelas sabaraha kelas 3 SMA cita-cita hoyong jadi naon programmer mau sukses kata saya mau gaji na gede hoyong tuh indung maneh ibumu lagi duduk di kursi bilang sama ibumu sekarang mama kalau nanti Kiki punya kerja setengah gaji dipisahkan dimasukin celengan mun geus ngumpul digunakan buat mengumrohkan ibu tong mikiran mobil tong mikiran motor umrohkeun indung tina gaji setengahna wani teu boga niat gitu lamun teu wani geus teu boga niat jangan harap ditolong oleh Allah lamun teu boga niat ngabahagiakeun orang tua. Saya mau tanya kalau orang tua diberangkatkan umroh oleh anak bahagia tidak? Mau mang berani ya suruh gitu sok nanti dikasih Allah rezeki yang luar biasa. Dia bilang mama kalau Kiki nanti punya kerja setengah gaji akan dipisahin masuk celengan nanti dibukanya kalau mama mau umroh. Nangis na eta indungna Bu saha tuh indung teu nangis budak SMA kene geus hayang ngaumrohkeun indung geus aya rencana dina otakna teh beres SMA kuliah 5 tahun datang ke saya mang Kiki geus ngalamar 10 perusahaan eueuh nu narima bek kumaha bisa ngaumrohkeun neangan gawe ge hese Ki apal teu kunaon tidak diterima kerja teu apal mang hiji penyebabna sebab gajina engke leutik teu cukup ngaumrohkeun indung tong utus asa tetap bahagiakan niat dalam hati ingin membahagiakan mama boga niat rek ngaumrohkeun berubah teh niata tetap mang pengen bahagiakan boh 2 bulan didinya nangis kacecep mang leres pisan Kiki baru diterima kerja di mana Ki kerja ieu foto kantorna pas ditingali ieu teh di mana Ki cecep teu apal gedung ieu cecep Kiki diterima kerja di kantor di luar negeri nyaeta di Dubai sabaraha Ki gaji sabulan 70 juta gaji sabulan 70 juta Pak saya mau tanya setengah tinu 70 juta sabaraha bisa teu umroh teu kudu nabung 1 tahun teu kudu nabung 2 tahun ngan sabulan setengah tina gaji bisa ngaumrohkeun indungna itu janji Allah jadi sebenarnya mah niat dia tah sadaya tidak niat leres teu mun urang teu boga niat ngabahagiakeun orang tua ibu jang anak ratusan juta dibayar sok anak diterima di kedokteran Unpad tateh ratusan juta Bu ongkosna teh mun perlu mah sawah dijual rumah dijual kenapa anak calon dokter tapi jang indung jang bapak mikir-mikir makanya ibu harus sampaikan ini kepada anak ibu yang masih SMA
kepada anak bapak yang sudah insinyur, sudah dokter, kata Ustaz Cecep, kalau tidak ada keinginan membahagiakan orang tua, tidak ada niat membahagiakan orang tua, jangan harap Allah akan menolong. Betul? Niat heula. Sadake tidak niat, Bu. Laras dah, Bu. Bapak ge kempal di dieu tos aya niat. Cecep ge aya di dieu tos aya niat, tos diagendakeun. Tadi di Tanjung Sari, teras tadi enjing-enjing itu saya acara, disiapkan. Punten ibu-ibu, sadayana aya niat, lamun orang teu boga niat, punten. Beunghar ge sami. Lamun ngadenge kata beunghar teh geus sieun, sieun juga koruptor, tuh da sakadinya mikirna teh. Banyak orang yang kaya tapi masuk surga. Siti Khadijah beunghar ka surga. Nabi Sulaiman beunghar ka surga. Utsman bin Affan dugikeun ka ayeuna, Bu. Tos maot jalmina, rekeningna aya keneh Utsman bin Affan. Tanahna anu seueur eta teh ngadamel hotel ayeuna teh. Nyewa. Mayarna teh ka mana? Ka rekening Utsman bin Affan, dikelola oleh negara Arab Saudi, disumbangkan buat orang-orang miskin yang ada di Afrika. Orang sudah meninggal, artosna nambah keneh. Itulah yang namanya berkah. Sebab apa? Punya niat. Cek tadi beunghar mah gampang, cari recehan tapi bercabang di mana-mana. Dagang baso teh untungna teu ageng teuing, tapi lamun gaduh 100 roda baso, dibantuan 100 urang. Kunaon karyawan jeung anu gaduh perusahaan, nah nu gadihna gede teh. Tolong ibu dibantu ya, anak-anaknya jangan lari-lari. Sebab yang punya perusahaan mah beda mikirna teh. Lamun karyawan memikir anak istri, anak hiji istri hiji, berarti dua nu dipikiran. Tapi lamun nu gaduh perusahaan, nu gaduh pabrik, karyawan 1000, nu dipikirin teh 1000 urang, jeung anak istrina. Semakin kita banyak berpikir buat orang lain, jangan buat diri sendiri. Jangan hanya memikirkan diri sendiri, pikirkan masjid. Ini masjid bukan milik DKM, lain DKM hungkur nu mikiran teh. Leres teh? Aya rezeki teh. Jangan pelit sama masjid. Tidak ada orang jatuh miskin gara-gara nyumbang masjid. Leres teh? Mun teu percaya sok keluar ka jalan, aya galandangan tanya kunaon jadi kieu. Baheula pernah nyumbang masjid jadi miskin Nabi. Wah nu ngajawab gitu. Jangan pernah, kita rencanakan. Minimal, seminimal mungkin. Sesuai kesanggupan saja. Yang penting ada perhatian. Betul tidak, Bu? Bersihkan hati. 2, bersihkan pikiran. Cecep dulu, Bu. Jadi penarik beca. Bagaimana Cecep keluar dari kemiskinan? Cecep rencanakan. Cecep ngambil bambu. Sampai istri bertanya, ayah buat apa bambu itu? Cecep mau bikin celengan, Mama. Nanti di bolongan, tempel na tembok, tiap beresnya beca tabungkeun. Nanti dibukanya tahun depan, 1 tahun. Pokoknya lamun ngabeca, setengah tina ngabeca teh, lebetkeun kana ceng celengan, tong diinget-inget ke 1 tahun dibuka. Makanya ditulis di hanapeun bambu, tanggal dibukana teh iraha. Jangan sampai Mama membuka celengan sebelum tanggal ini. Setuju tidak? Setuju ayah. Apapun rencana ayah, selama di jalan Allah, Mama akan taati. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 genep 7 8 8 10 11 12. Setelah 12 bulan beres sholat maghrib berjamaah, setelah zikir Cecep tanya, Mama tahu tidak hari ini hari apa? Istri saya masih menundukkan kepala berzikir, tapi nggak jawab. Hari ini hari muka celengan. Sasoleha-solehana istri aikana duit mah apal. Kono nu teu soleh-soleh teuing. Canak atuh bedog urang beulah ieu. Celengan teh bambu teh dibuka sabaraha mah eusina ke heula aya receh hungkul. Dientep 10 ribuan, 20 ribuan, 50 ribuan, di karet gelang.
1 juta karetan, 2 juta karetan, dietang hiji 2 3 4 5 genep 7 juta ieu recehna 3.000. Ieu nyangakeun aya sadayana 7 juta 3.000. Ibu bapak yang dimuliakan Allah, apa yang terjadi? Mamah, ini uang 7 juta 3.000. Uang ini bukan untuk jualan. Uang ini bukan untuk bisnis. Buat apa tuh ayah? Mamah ambil karet gelang ke sini. Dipastikan karet gelang. Bambu nu tadi belah mana? Iya, kempalkeun seperti semula. Di karetan deui. Jang naon ayah di karetan deui, rek dicengcelengankeun deui. Sanes cepangan ku mama ieu bambu teh nu di karetan. Keur dicapangan ku manehna, tingali di handapeun bambu aya tanggal make spidol. Sebutkeun ku mama tanggal sabaraha. Ah, teu kudu disebutkeun, mama mah apal pasti tanggal hari ini. Kan cek ayah bukalah bambu sesuai tanggal di bawah. Sok atuh. Tingali tanggalna, sebutkeun nu tarik. Pas ku istri ditingali, istri teu tiasa nyebatkeun tanggalna. Matanya kaget lihat tanggal tersebut. Terbata-bata tetiasa nyebatkeun. Kenapa mama tidak bisa menyebutkan tanggal? Kaget ayah. Kenapa tanggal di bawah bambu teh sama dengan tanggal lahir mama? Lalu Cecep bilang, surprise. Uang ini bukan buat dagang. Uang ini bukan buat usaha. Tapi uang ini supaya mamah bahagia. Saya rencanakan 1 tahun supaya mama bisa senyum seperti dulu. Mama setelah ayah jadi tukang beca tidak pernah bilang apa-apa. Teseur nyarios hoyong naon. Padahal mah Cecep apa, mama teh hoyong tas warna pink. Sok ayeuna nama atuh. Meser tas warna pink. Saur mamah kulkas teh geus teu tiis. Sok meser kulkas. Paingan listrik teh murah. Da kulkasna teh dicolokeun. Tadi hatur nuhun pisan ayah cek istri teh. Tapi mamah punya rencana lain. Ayah dulu bercita-cita pengen jadi programmer. Menurut mamah sebaiknya uang ini dipakai kursus supaya mamah punya ilmu. Sok atau kursus bikin website supaya ayah jadi programmer. Nanti tidak usah lagi narik beca tapi bikinin website. Akhirnya uang itu dipakai kursus, saya bikin website. Saya nawarin sama dokter-dokter supaya bisa online. Orang yang kerjaannya mohon maaf jualan pakai website online. Sok atuh ayah. Yang penting ayah dikenal dulu ayah teh punya kemampuan apa. Kenalkan ke masyarakat. Kunaon di payuneun bumina dokter gigi ayah tulisan gede dokter gigi. Supaya orang teh apal mun nyeri huntu kadinya. Leres teh. Rezeki teh datang kalau orang tahu. Galis humur hubungi WA. Paham? Ibu bisa masak hajatan. Anda mau hajatan, hubungi saya. Makanan enak, murah, bersahabat. Rezeki teh leres teh. Anak ibu punya kemampuan foto-foto. Anda butuh untuk foto-foto perkawinan, hubungi WA. Itu namanya pengumuman. Tah, Cecep bisa bikin website, langsung bisa, bikin website yang pertama. Nama saya Cecep Maulana. Saya penarik beca di Lapang Tagalega. Tapi saya juga penceramah, ini ceramah-ceramah saya di kampung-kampung. Saya bisa bikin website bagi Anda yang dokter, contohnya seperti ini. Bagi Anda yang usahanya catering, contohnya seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pegang tangan istri. Enter. Website saya online. Tidak kurang dari seminggu, mohon maaf.
Tidak disangka website saya dilihat oleh Bapak Khairul Tanjung, pemilik Trans TV. Asistennya Bapak Sidik menghubungi saya, Pak Ustadz tolong datang ke Trans TV. Pak Khairul pengen ketemu. Begitu datang, saya bukan dites, tapi saya ditawari kontrak eksklusif dengan Trans TV. Siapa yang ngasih rezeki? Orang teu apal bakal dikontrak. Siapa nu masih rezeki? No penting orang teh ikhtiar. Sok usaha heula. Ibu resep naon cecep ya tadi. Tinggal ka jalan. Kadang orang teh loba kasieun, asieun dagang hayam teu eueuh nu meuli. Sieun teu ngeunah, sok ibu kukurilingan. Nah anu dagang teh ngareunah. Aya nu teu ngeunah angger we dagang, Bu. Da keur lapar mah geus teu mikiran neunah. Anu penting mah aya rasa saeutik we. Jika Cecep tadi, maaf Bu, Cecep tadi makan dulu. Saya belum pernah makan hayam tadi, enak pisan. Saya tos nguriling ke mana-mana, aya nu jika kitu enak, nah keur mah ngeunah, gratis deh. Eta. Aya nu ngeunah di Purwakarta mayar, Pak. Eta teh berkah, leres teh Bu. Jadi orang teh punten Bu, rezeki teh tidinya. Maka jangan sampai kita menjadi orang yang lupa. Betul tidak? Bersihkan hati, bersihkan pikiran, bersihkan amalan. Apa amalan kita? Satu, jangan pelit sama masjid. Orang teh kudu mikir teh ka masjid teh. Kumaha jeung ngamakmurkeun. Saya mau nanya, masjid ini mungkin ada orang yang sudah meninggal dunia, tapi dulu pernah nyumbang kaca. Punu pernah nyumbang 1 juta jang ngadamel kanggo semena. Jalmina tos maot ayeuna teh. Tapi walaupun jalmina tos maot, masjid ieu diangge ngaos, pengajian, kenging pahala moal eta almarhum. Makanya bermanfaat. Anak kalau punya uang teh buru-buru jang besi teh naon, rek kipas angin, rek naon. Apa yang belum ada di masjid ini teh? Oh, can aya AC. Langsung Bapak teh ningali di Tokopedia. Tong mikiran batur, mempeng can aya. Pas ditinggali ternyata mahal terjadi. Jadi kurang kadang-kadang mahal saeutik ya terjadi. Kita kaburu maot leres. Sok naon atuh kuat sajadah hungkul atuh. Leres teh Bu. Jadi didinya pemikiran orang teh, ngara orang usaha teh dilancarkeun. Jangan pelit sama masjid. Nu kadua, pikiran ke orang tua. Lamun orang nyumbang sesuatu teh, sok atuh hadiahkeun. Cek kiai saya, lamun teu bisa nyieun masjid, mere Al-Qur'an. Sumbangkeun ke rumah tahfidz supaya dibaca. Hati-hati teh sembarangan mere Quran. Sebab saya dipasikeun teh kanu keur diajar tahfidz, ngarah dibaca. Membang urang loba duit teh meuli 10 Quran bagi kone kata tanggal eueuh nu dibaca deh. Udah sembarangan kitu mah hese. Datang ke rumah tahfidz anjeunna mah tos aya tiap subuh oge sabaraha lembar dihafalkeun leres deh. Jadi mohon maaf ibu-ibu ya. Wakaf niatnya kumaha? Saya ajarin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sunnatan waqfi bil Quran lillahi ta'ala. Nasihat dari guru saya diikuti. 5 penutup rezeki. Dosa ka indung, dosa ka bapak, dosa ka aki, dosa ka nini, dosa ka pasangan. Mun aya kene eta dosa, jangan harap Anda dilancarkan rezeki berkah. Lain kulobana duit Bu berkah teh, tapi berkah teh bertambah kebaikan. Terus teh mun aya kene eta 5 dosa, mun tos maot jalmina namina wakaf Al-Qur'an, niatkeun kanu jalmina tos maot. Jang aki yeuh tos maot tah namina wakaf Qur'an. Bikeun ka santri nu keur ngapalkeun Qur'an. Dek baca ya, ini buat nenek saya namanya almarhumah Fulanah binti Fulan. Ini buat kakek saya. 1 Qur'an 1 nama Bu. Jadi lamun 5 Al-Quran 5 nami.
hiji emak, hiji bapak, hiji aki, hiji nini, hiji pasangan. Pasangan teh suami atau istri. Ustad kengeng teh hiji Quran tapi jang 7 nami. Teu kengeng eta namina kurban. Sapi eta oge. Ini hemat-hemat tuh. Jadi mulai sekarang teh aya rencana. Laras teh Bu? Aya rezeki teh meser Quran, hadiahkeun. Ngara dibaca, Bu. Da masihan makanan mah punten, Bu. Seep, leres teh. Seep. Jadi makanan atau seepnya atos, tapi beda jeung Quran. Quran mah kan dibaca pahala deui hiji huruf 10 kebaikan. Man qara'a harfan min kitabillah falakul bihil hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha. Siji huruf. Sok diangge awas santri alif lam mim. Kerek sakitu dibaca geus sarua nyumbang 30 orang miskin. 3 huruf dikali 10. Komo lamun maca Yasin. Pernah teu ngitung Yasin sabaraha huruf? Teu kudu dihitung, Bu. Seueur pisan leres teh. Jadi sok aya rencana Quran teh aya rencanakeun mambang naon mamang urang teh aya keneh. Leres teh, Bu? Makanya doakan supaya saya keliling Indonesia ini, alhamdulillah. Saya keliling bukan hanya ke masjid, saya ke rumah-rumah tahfidz. Dan alhamdulillah sudah menyumbang atau ngasih ke 20.000 santri di Indonesia. Mau diuangkan tuh satu Quran 150 berarti sekitar 3M. Mudah-mudahan target bisa tersebar 1 juta Al-Quran. Cuma niat tadi buat ayah, buat ibu, buat kakek, buat nenek, buat pasangan. Hari ini pun saya ngasih Al-Quran, saya niatkan buat tadi yang disebutkan, tolong diterima oleh Ketua DKM. Mudah-mudahan saya doakan di masjid ini lahir seorang hafiz dan hafizah. Lahir di masjid ini ulama-ulama masa depan. Acara safari dakwah terjatuh langsung masuk rumah sakit. Saya dapat 3 jenis penyakit berat, sakit jantung, stroke, dan penyumbatan pembuluh darah di otak. Dokter bilang harus opname 30 hari. Alhamdulillah dalam waktu 24 jam semuanya sembuh total. Apa yang saya lakukan hanyalah seperti tadi. Saya kasih niatkan buat ayah saya, ibu saya, kakek saya, nenek saya, pasangan saya. Ketika kita membereskan masalah dengan orang-orang tadi, emak, bapak, aki, nini, sarang pasangan, disitulah datangnya pertolongan Allah. Permintaan kita ingin sembuh, disembuhkan oleh Allah. Mun ibu ada permintaan, anak saya pengen dapat kerja, anak saya disembuhkan, buka amalannya. Cing atau teu bisa nyian masjid mah minimal nyumbang Al-Quran. Saya yakin pahalanya luar biasa. Leres tuh, Bu? Jadi nanti bagi ibu dan bapak ada yang mau ikutan program saya keliling safari dakwah ini, bukan ibu ikut acara saya, karena saya juga sambil menyebarkan Al-Quran. Dan maaf, boleh Anda lihat di Instagram saya, tolong disebutin nanti di rumah bisa melalui HP. Safari dakwah, silakan. UST Cecep. Jadi bagi Anda yang lihat di HP, Bu, ada Instagram, coba ke Instagram dulu, langsung di follow saja, mudah-mudahan jadi pahala. Safari dakwah UST Cecep. Nah, di situ jelas kemana saja Al-Qurannya disebarkan, siapa yang menerima, kita sudah ada timnya. Sebab kalau bapak nyebarin Quran sendiri teh repot. Sieuna teh sembarangan jadi teh dibaca, leres teh, Bu? Bilih bade nitip ke Cecep, ku Cecep disebarkan. Alhamdulillah. Kemarin kita kirim ke NTT. 5 dus aja ongkosnya tos 5 juta, Bu, ya. Jadi bilih ibu ada yang berminat, ya. Bilih yang hoyong ya bade nitip ke Pak Ustadz supaya bisa kesebarkan ke rumah-rumah tahfidz. Itu nanti boleh menghubungi saya. Nanti nomor WA saya akan dikasih. Ada panitia nanti di luar masjid yang akan ngasih nomor WA-nya di sana. Jadi berapa Pak Ustadz biayanya kemarin? Jadi kalau Quran itu bukan hanya harga Al-Quran tapi dengan ongkosnya. Karena kita keliling ke pelosok-pelosok, kita sudah ada timnya, ya. Satu Quran itu harganya 190.000. Sabar, Bu? 190.000. Sebaiknya diniatkan buat 5 orang.
ayah, ibu, kakek, nenek, pasangan. Kalau sudah meninggal namanya wakaf Al-Quran. Apa? Kalau masih hidup gimana orang tuanya? Namanya sedekah Al-Quran. Saya buat suami tapi masih hidup, namanya sedekah Al-Quran. Ustadz kalau berminat gimana caranya? Niat sekarang. Bayarnya kapan? Bayar nama mun aya rezekina. Bade sasi payun mangga. Aduh Pak Ustadz seueur ka peryogian. Mangga 2 sasi deui teu naon. Aduh seueur ka peryogian. 1 tahun deui mangga. Seueur ka peryogian. Bade 3 tahun deui ge mangga. Pamitos niat teu jadi kumaha henteu nanaon Bu. Sabab sareng cecep mun aya niat mah punten engke teh kapikiran rezekina teh aya leres teh Bu. Tapi memang lamun teu aya wae teu jantan ge teu nanaon. Jiga ibu abi niat umroh bulan ayeuna, ya Allah mudahkan rezeki jang umroh, teh can aya rezekina teu jadi umrohna, dosa teu? Henteu dosa. Sok niat ti ayeuna kumaha niatna? Nawaitu sunnatan waqfi bil Quran lillahi taala. Harganya tadi jelas 190, boleh dibayar 3 tahun deui, mun aya rezekina kan tinggal nga-WA nya laras teh Bu. Cuma ada dari penerbit kemarin kebijakan ya, setelah saya bujuk, bagi yang bayar hari ini cash atau transfer besok itu ada potongan hiji Quran nanti 40.000. Jadi sabaraha Bu? 150 hiji Quran. Ustadz kengeng teh hiji nya kengeng. Tapi niatkeun jang hiji jami. Abi mah jang emak we. Almarhumah tos ngantunkeun jang emak. Ai bapak kumaha teu kudu. Dan naon Bu. Ai memangan hiji sanggup nama daripada 5 teu sanggup. Hiji niat ge meuni embung. Jadi maaf kalau ingin dibuka rezeki, cek cecep tadi, jangan ada sifat pelit di jalan Allah. Laras teu Bu? Ya, jadi bagi yang mau niat, Ustadz mungkin saya besok mau transfer pada hiji Quran, mama niat kang usaha kayak bikintunkeun ka cecep. Saya mau transfer 1 Quran 150.000 enjing. Biasa nga-WA ka cecep ke di luar di pasien. Bade langsung artosna ayeuna mangga jadi 105. Abi bade sasi payun Ustadz. Da enak nuju seueur ka peryogian mangga, tapi tadi teu aya potongan. Leres teu Bu? Aya jantan hijina 180.000. Bilih ibu aya nu bade niat mangga ku cecep dibimbing ayeuna. Sadayana ge Bu, upami diajak kieu teh sok aya godaan. Jeung teh aku mah we lah gitu. Sok ayeuna mah anu bade aya niat di ayeuna bade diamalkeun iraha-iraha mangga ya. Pami teu jantan ge teu nanaon. Nu bade niat mangga tati, tong isin-isin. Niat we Bu heula teh jadi gitu naon atuh. Jangan sampai kita ini mohon maaf ya, untuk niat saja susah ya. Mangga berdiri. Yang mau niat ya. Abi mah bade niat tapi pasti terjadi ulah gitu. Ya rezekina hese atuh. Silakan ya. Mohon maaf ibu-ibu ya. Ibu-ibu terlebih dahulu sebentar ya Pak. Diangkat tangannya Bu. Pejamkan matanya ibu-ibu. Bapak-bapak belum angkat tangan ya. Jadi sekarang ibu-ibu dulu. Bayangkan ibu bapak kita. Itu apa? Ya Allah saya lagi jual tanah. Susah laku nih ya Allah, mudah-mudahan amalan iya ngabuka rezeki. Mudah-mudahan. Nah itu namanya hajat. Laras Bu? Misalkan pasangan lagi sakit stroke. Mudah-mudahan sembuh. Ya. Mudah-mudahan juga yang ada masalah. Macam-macam lah masalah mah. Saha nu masian rezeki Bu? Allah, minta sama Allah. Silakan bapak-bapak, kalau memang bapak mau partisipasi, makanya kalau masih ada ragu, betul tidak Qur'annya disebarkan? Lihat Instagram saya, Safari Dakwah, apa Bu? UST Cecep, apa Bu? UST Cecep. Jadi nanti lihat, tiap hari kemana saja disumbangkan, disebarkan. Nah, sebab kalau ibu sendiri keliling Indonesia, di pedalaman-pedalaman ongkosna sabaraha. Leres teh Bu? Ngombong urang teh tinu icalan, tinu rezeki. Tong seep teuing kana acu, tong seep teuing kana makanan, tong seep teuing kana bangunan. Sok. Ada waktunya ya. Buat masjid juga sama, silakan ibu terserah ada rezekinya. Mangga urang ngadoa, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizki
wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut wa nazata minan nar wal afwa indal hisab. Al-Fatihah. Mohon maaf ibu-ibu ya, saya masih ada acara di Bandung ya. Jadi saya nanti ada di belakang masjid. Kita masih nunggu sekitar beberapa menit. Ini ada kenang-kenangan dulu Bu, supaya ada kenang-kenangan. Boleh foto bareng Bu? Nah, biasanya yang minta ibu-ibu. Ini nama Ustadz yang minta. Ya. Silakan ibu-ibu, kita foto bareng. Ibu naik.